sahur. Tong sahur. Coba sih dia. Wah, mantep sardencis. Lumayan lah. Lauk emas. Sahur. Mantap jeng sardencis. Endog. Lauk emas. Bang Pemer sudah ada nih lauk emas mancing. Mancing beta budak oh gawe. Lumayan lah. Alhamdulillah baik. Jam raya. Aduh, ngising kan lah. Nanti kita lanjutkan. Aku ngising dulu, oke? Enggak kan naon ieu teh asalna. Mantap gedeng sahur teh sardencis. Sardencis ain. Loh emas. Endog. Kemana ya? Kemana ya? Pasti pegawai si budung ya. Mau diberi ampun kuai. Bangsat doang aja. Run. Run. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada warga Sadang, saya Otong Neto. Ngendek nanyakeun doang. Hai, kudu neta Mang Otong. Saha bapak-bapak, ibu-ibu anu ngarasa boga meong abu-abu, anu rada budug, buntutna panjang, beungeutna rada monyong. Mun hayang nyaho mah geus ngabeakeun ka jasaur aing.
ludes ke meong sia. Oh, lauknya dia akan ke meong. Nyata maja si otong. Ndok aing, sardencis aing. Rasanya mama-mama jokin BLT pake kupon ke warung. Coba siang ngabubur aing, mau lengit tetap kucing. Kebina-bina, si anu muka meong. Iya mau salah ya, suara si otong ya. Pokoknya aing mateng kali. Lamun si ya bisa ngawara meong si aing ngunu ngawara. Kemudian lauknya di paling kucing. Coba kan nasi goreng aing mah. Selamat itu si otong. Gas gitu mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Ya, gas gila teruskan.